Mang meser. Meser naonna? Meser parfum hiji nu 20 nu biasa. Oh nya siapa? Eh main game wae buru atuh ladangan. Kagok ieu. Kagok kagok. Tah duitna tah 50.000 tah. Ari ieu nog sabaraha ieu? Nog mah 2,5-an. 2,5. Heeh. Ya parfumna. Nah, naon melong maneh? Mana duitna? Apan tadi ku maneh? Bari ngaleos ka ditu. Ku maneh naon? Tadi kurang tah duitna cek urang teh pas urang nyokot nanyakeun nog. Duitna teh. Tadi geus diasupkeun kana ieu sok tingali. Geus diasupkeun naon? Geus kahanap tingali. Ieu mawa eta minimal. Heeh, pan basa ka ditu teh ieu aya CCTV teh. Heueuh, matakeun ge omean CCTV teh. Kurang geus disimpen di dieu urang nanyakeun no. Henteu, maneh mah anger nyuruh wae. Oh, weuh tuh, eueuh. Geus diasupkeun sok kana kaleng. Urang teh nyaho nanaon, pokona mah pulangan we 30 kan, biar duitna 50 tah cek urang teh. Jauh pulangan duitna mana? Geus diasupkeun ka jero ku maneh. Diasupkeun naon? Da bieu mah abi mah mawa. Matak cek urang oge CCTV teh kudu aya teh kitu. Jadi urang ketempuhan maneh mah HP leungit nempukeun ka urang, ayana duit geus disimpan di dieu urang nanyakeun nog. Masih keneh teu ngaku, sok buru pulangan. Buru pulangan bisa dipiralkeun maneh nyo wae HP kecanduan game. Kade sia kana slot. Ah sia. Geus kecanduan mah hese. Geus pulangan buru. Ah, eueuh eueuh. Tadi kana lacikeun urang ge nyaho. Sok buru. Matakeun ge kudu aya CCTV, eureunnan sia eta kana game online teh. Bisi asup kana slot. Neangan naon ai maneh diatuh. Geus diasupkeun tadi. Urang ningali sok pulangan we 30. Aslina da lamun aya saksi mah kasaksian atuh duit tuna di dieu urang nanyakeun nog. Pulangan we 30. Ah, eueuh eueuh itu kan ah. Geus tah ieu 30 kaje ngabohong. Eureunnan sia bisi kana slot sia. Main slot. Ah, maneh tah. Main game hungkul ieu mah. Kitu nu meuli teh bari mana da eueuh. Ah, angger ieu mah meuli teh euy. Ah.